nu jita aya deui Kujang Melayu Pajajaran. Jika kerisnya. Kemana-mana Melayu kan sejarah. Betul kan? Nah, ieu tuh. Eta Kujang Sami Melayu Pajajaran. Sami. Jadi bahwa dulu Melayu bagian daripada kerajaan Pajajaran teh ieu bukti otentikna aya urang teh. Orang Sunda teh luas teh. Jadi menerangkeun teh di dieu mah aya. Ya, sok lah. Tah, nerangkeun mah di dieu teh aya. Pamotokan, Ini Kumaha teh? Oh, Kujang Melayu, Pajajaran, Kujang Melayu Pajajaran. Lagi untung mana ieu nya? ya. Ya. Ayat 3 nya. Nah, jadi jelas, Pak. silsilah sejarah teh asal dengan usul. Iya, ya jelas. Ayo. Aya nu anu langkina nu ieu tah. Sami. Kujang teh benten ieu mah. Benten. Oh iya Trisula. Wah, Maksudnya Kujang Sami Melayu Kami kene. Kujang Melayu Pajajaran. Kan aya Trisulaan di luhurna anggar we luhurna mah Kujang. Patokan. Nah, batokan tah. Ieu teh. Kujang Melayu, Pajajaran. bertatahkan emas. Sadayana merongkona emas, lebatna emas. Upami ieu Raja dan Ratu Pajajaran. Kujang Kujang, Raja Pajajaran. Raja dan Ratu Pajajaran. Raja dan Ratu. Oh, dua. Satu pasang. Pasangnya Subhanallah, indah. pusaka identik dengan pusaka raja itu harus ada titik tanda emas. Ya. Iya. Itu cahaya. Raja dan Ratu Pajajaran deh. Ayo, kalian raja nanya. Nu rajana eta nya. Ya, ini raja. Nu ratuna mana? Ratuna ya. Ini Ratuna. Ratuna Yayangan. Ini Ratuna ya. Tuh. Bentennya dina dedegan lagi gitu. Bolongna hiji nya. Itu Benten desain lagi nya anu Ratu mah. Dengan mau tamat 2 bulan